Assalamualaikum. Salam. Ya. Mau beda duluan wae teh. Heueuh, bari jeung geus beak. Yo bisi erek ngopi mah, tung tuh ngagoler dina deket kompor, bari sakalian urang panginyokeun ya deket beak aku teh. Ya jebah yang kena gadang. Udah siap siap siap. Siap sama kopi mah. Tadi teh ngagoler dina deket kompor. Itu lain si mus ka mana dina didatengin kopi teh? Nyaho teuing. Eh kopi nanti dicengan dari mana? Ngagoler deket kompor. Ngagoler deket kompor. Heeh. Cih. Tina ieu tuh bisi guna naon? Jeung-jeung teu poho aja. Heuh, nah. Ya. Nanti si guna naon si mus jauh-jauh si kau. Bos. Astagfirullahaladzim si mus tingali. Astagfirullahaladzim, ari maneh keur naon di dinya? Apakah ada yang salah dengan diriku? Kapan ku aing teh ditanya nyium kopi kalah ngagoler di dinya? Mus, mus. Buat pemikiran di kamu. Kan tadi teh mana kita ngopi. Juga boleh di dapur, nah orang teh boleh di dieu. Lah mus bentar geura tingali ya tah kopi di dieu. Astagfirullah, geus tinggalkeun ya gua. Anjay.